Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunung kelir dadi aling-aling, gunung kelir ya wong ngawaya, wayang anut maring dalan. Gunung kelir dadi aling-aling ya wong ngawaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladhi khalaqal insana zawjayn. Assalatu wassalamu ala sayyidil atrafain wa ala alihi wa ashabihi ila yaumid darain, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Sadaqallahul azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa barik ajma'in, amin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa afiyatin birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, alimil ulama, asatizah, qori-qori'ah, da'i-da'iyah, guru-guru simkuring, guru urang sadayana, aparatur pemerintahan di jajaran desa, perangkat desa, Bapak BPD, Pak RW, Pak RT. Urang doakeun ku urang mudah-mudahan sepuh urang ulama umaroh ku Allah dipasihan kakiatan kasehatan lahir sareng batina, amin ya rabbal alamin. Sahibul hajat, keluarga besar Bapak Mumu Mulyana kalih Ibu Maimunah Waroh, oke Bapak Juju kalih Ibu Siti Nurjannah, dan kedua mempelai yang sedang merendah kasih menyulam cinta, Teh Dede sareng Atomi. Tehilap bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda-pemudi, adik-adik, putra-putri nu dihandap, nu diluhur, nu sila, nu calik, nu nangkep tuur,
kakak-kakak juga kakek-kakek, nona-nona dan nenek-nenek, nona-nona nu sehat wal afiat, nini-nini nu sehat wal afiat, sadayana we jamaah dulur-dulur orang dia daramang sadayana. Alhamdulillah. Qadarullah simkuring diparengkeun tiasa silaturahmi sareng Bapak Ibu sadayana, hadirin sadayana, bingah amarwata suta, bingah nutaya hinggana, bingah kagiri-giri lir gunung tanpa tutugan, sagara tanpa ambahan. Ia kempelan teu aya sanes dina raragan nembongkeun rasa syukur nu utami kedua mempelai sareng sahibul hajat. Syukur wirehing ia kedua mempelai tos salamet ditikahkeun. Geuning Ustad nembongkeun rasa syukur teh kudu ngondang tatangga, ngondang dulur, kudu dibeja-beja. Pan aya ayatna dina Al-Qur'an, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Jeung nikmat di pangeran anjeun fahaddits geura caritakeun. Jadi saur Allah dina eta ayat lamun urang boga nikmat meunang dicaritakeun, disebutna tahaddus bin nikmah. Imah anyar caritakeun, mobil anyar caritakeun, rek mangkat ke Mekah caritakeun. Ibu lamun gaduh artos di imah 20 juta rek dibejakeun moal kata tangga. Nah moal usiun diinjum bener. Ngabejakeun nikmat lain rek sombong. Sanes bade agul, sanes ria bukan, tapi ngabejakeun nikmat supaya tembong keagungan Allah, Allah dipuji ku sadayana, ku nyebatkeun alhamdulillah. Ia bentuk syukuran disarengkeun selain ti tahadus bin nikmah ngungkapkeun kanikmatan putra putrina tos ditikahkeun, aya pangaosan siang ayeuna. Sim kuring disarengan ku dawai, ari dawai teh dakwah dan wayang. Wios ceramahna disarengan ku wayang. Ridho keprokeul atuh Kang Emang cepotna nu baris nyarengan ceramah siang ayeuna. Hapunten ka kasepuhan sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dara ramang urang dieu. Alhamdulillah. Salah rehat. Alhamdulillah sehat. Akang sehat. Alhamdulillah Pak Ustani. Ieu teh mang cepot. Mohon. Alhamdulillah salim heula atuh ka dieu aduh partner ya. Pak Ustad. Naon? Ulah salimna ulah kitu atuh. Maksudna? Pan ayeuna mah usum corona. Salamna ulah kieu. Ulah. Jadi kudu kumaha? Meureub Ustadna. Meureub. Nah. Kieu dah. Aduh. Oh salamna kieu. Oh. Salamna kieu. Salam corona. Kira ari Akang eta ngangge naon eta? Hah? Iya ngangge naon helm apa naon eta? Iya teh pelindung Ustad. Pelindung. Nya kan kita itu harus mengikuti protokol kesehatan Ustad. Lain prokocot, protokol. Nya prokocot maksudnya. Pro Kol hijikeun protokol. Itu kedang ngikuti protokol kesehatan, ngangge masker, disediakan cuci tangan. Da ayeuna mah zaman keur kieu meureun nya. Nah, mudah-mudahan urang dia sing sarehat sadayana amin. Amin. Urang simkuring rombongan sarehat sadayana lah. Kang eta teu eungap di kitu? Mana? Eta teu eungap di. Suhun ieu teh nya eta. Naon? Rada cangkeul di teh Ustad. Urang buka heula nya. Oh, bade dibuka heula. Tah kitu atuh. Meka tingali jelas wajahna sok ah. Ya. Alhamdulillah. Katingali kasepna teh namanya. Waduh, kasep siga saha? Siga Afgan. Punya aya Afgan bangetna beureum. Ieu mah Afgan beda. Afgan artis? Sanes. Naon? Afgan Maghrib abdi mah. Ada atuh Kang. Kang, alhamdulillah ayeuna urang ditepangkeun di dieu tasyakur bin nikmah. Parantos nikah Teh Dede Fitriawati kalih Tommy Pratama, tingali kedua mempelai geulis kasep
siga raja dan permaisuri Kang. Beres, Nah, beres. ayeuna sateacan urang ngaos ka papancenan tugas, urang doakeun heula sasarengan yuk ieu panganten, siap ngadoakeun lah siap. Sugan jeung sugan di antara urang sing yakin aya nu diijabah. Lamun aya nu diijabah hiji we jalmi diaminan ku sadayana, maka ieu doa ditampi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Akang biasa teh ngadoakeun kangge Teh Dede sareng Atomi. Pantenane bosan. Doa jang panganten Mohon kumaha? hoyong sasarangan abdi mah bios. Oh mangga mangga mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma laka sumtu laka wa bika. eta budak digigir yang serikeun. Naon? Doa panganten lain doa buka puasa. Allahumma laka sumtu mah lain doa panganten, eta mah doa buka puasa. Ari Pak Ustad. Naon? Apan panganten teh sakedeung deui teh rek buka puasa ini. Aduh, wajarkeun panganten rek buka puasa. Buka puasa dari menahan nafsu terhadap lawan jenisnya. Nah, tapi doana sanes nu eta. Mana? Sok da ka ustadnya. Mangga. Urang sasarengan doakeunlah ieu panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin ya robbal alamin. Ieu doa hebat Teh Dede Atomi didoakeun ku sadaya masyarakat, kasakseni ku sadayana. Ieu panganten didoakeun barakallah, mudah-mudahan rumah tanggana sing barokah. Amin. Amin. Lakuma wa alaikuma dina bahasa Arab ayala jeung aya ala. Nu ngandung harti Teh Dede sareng Atomi hirup rumah tangga teh sing barokah lamun rumah tanggana ketemu jeung senang sing barokah. Atawa lamun rumah tanggana bisi ketemu jeung susah sing barokah. Nah Ustad ngadoakeun teh senang jeung susah sing barokah, lain ngadoakeun panganten teh keur senang hungkul sing barokah. Sunnatullah nu ngaranna hidup di dunia senangna aya susahna ge aya. Leres teu? Kadang senang, kadang susah, kadang seuri, kadang ceurik, kadang bungah, kadang galau cek bahasa barudak mah. Nya, apa galau bosan? Naon? Wadah cai nginum pan galau malin. Galon eta mah Oh, belakang. galon namanya. Ai galon mah ditiupan ku budak leutik. Balon atuh eta mah? Ai balon mah aya lakukan dulu di pancingan. Balong atuh eta mah? Ai balong mah leho garing dina irung dengan Korong oh. eta mah. Galau teh hate sedih kan. Kadang tersenyum siga kieu, kadang hate urang teh sedih, kadang di luhur, kadang di handap, kadang rumah tangga teh lapang, segala dipasihan ku Allah, senang jeung senang. Ibu kerudung Zoya mukena gelombang cinta, bajuna Elzata, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, sawah kebon lega, gedang segede pelak beca, ulu karung badag ngarung baik kana dada, segala kahoyong ku Allah diogo nuju rumah tangga dipasihan kesenangan. Kesenangan. Komo nu ngaranna panganten anyar mah senang senyum. Tadi aya teu panganten dipoto baeud tadi henteu. Senyum jeung senyum we di pelaminan. Tadi kan aya lagu pengantin baru. Di mana? Nya tadi aya nu ngalagu duka saha teh tah. Ya, Eta lagu teh ngagambarkeun panganten teh indah, senang, bahagia. Terus. Duhai senangnya pengantin baru, Teh Dede Atomi duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya pengantin baru, Teh Dede Atomi duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Kendang lagi geus beres. Ari akang nanaonan dia? joget deh bosan. Asa karek nempo joget kikieuan. Ye. Kumaha bieu? Eta joget gaya naon? Hah? Eta joget gaya naon? Gaya ajol kendang bosan. Kan
bunga nu ngaranna panganten Oh. bagaikan raja dan permaisuri tingali di antawis nu hadir di dieu anggean nu pangbentena pangmencerna panganten leres teh calik nage koresina ge benten Bu raja jeung permaisuri ibu nembe pasti ti dia terus gegero heula nya coba teh dede tadi teh enjing gegero teu di mana aya permaisuri gegero atuh raja dan permaisuri bunga bahagia panganten mah Kang Oh, hebat. Malahan abdi ge aya lagu naon Kang lagu kangge panganten nu ngajelaskeun bungahna panganten pohon. Tapi ieu mah ti Sunda Ustaz. kumaha Judulna panganten anyar. ta Panganten anyar diuk ngarendeng ngarendeng menang dangdan direnceng-renceng geus biasa tos biasa da ilaha kagarna pada ngagonjak ku salerea penting nu kahiji ke malam pangantenna suraseri bunga tepak tawel kanu pipi aduh manja kan siga nu hayang surabi lapar hari penting nu kadua bunga enjing susur sasarumpu rampah milari naon bari muka kencalana rek diganti ku piyama oh gentos acuk aja hari penting nu katilu pageto manggihan anu munuu dirampa-rampa bet hipu naon Kang sing horeng teh kue bolu aduh lain meniruas coba mau coba hipu ke lasa kedap nah eta kabungah panganten ngan nepi ka malam katilu hungkul wah ente itu bosan nepi ka iraha nepi ka malam 25 bunga kene nepi ka 25 bungah keneh mohon malam salawe salawe kumaha penting nu salawe pangantena luwa-luwe kade ah maklum capek geus gawe alah sigana teh hayang sampo nah jadi hayang sampo Kang ya kurang mas tome Kang lan bungah nu ngaranna panganten tapi sing emut dina rumah tangga urang panganten totos lami pangintennya urang nu hadir di dia bungahna aya di rumah tangga aya aya sedihna aya senangna ada susahnya pun ada kadang rumah tangga kita ada satu saat diuji ku masalah hidup makin rumit imah beki sempit pamajikan diriwit mitoha pelit anak sakit nuleutik kejepit penyakit komplit perut buncit mata bintit amit kadang heureut pakeun pungsat bahan lieu eueuh ragap teu aya usaha koreh-koreh cok aya nu rumah tangga diuji ku salaki teu balik-balik ka imahna aya nu rumah tangga diuji ku istri loba kahayang sagala dianjukan aya nu rumah tangga diuji ku anak indung datang ke majelis taklim anak gaul ke majelis tak lazim bapak gaul jeung al mukarrom anak gaul jeung al mugarrong nepi ka indungna curhat ustad eueuh teh kunaon nya boga budak teh bet salah gaul da meureun bapana salah geol harita teh maksudna mohon dangdutan wae dangdutan wae Kang mohon rumah tangga teh ujianna rupi-rupi kadang ti pasangan kadang ti anak kadang oge ti dulur jadi batur jadi dulur kadang rumah tangga diuji oge ku hutang piutang teu beres-beres setengah hutang keur nutup ka ditu minjem ka dieu keur nutup ka dia minjem ka ditu gali lobang tutup lobang malah aya laguna lagu naon lagu hutang sumohon nu mana lagu hutang nyiar nombokan kakurangan aduh gaji sabulan teu nyukupan gaji salaki teu cukup tung nagoda gade sagala digadekeun hari jeung capek hate barang geus numpuk di pagade semuanya aduh la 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 la
deui bosan. Geus La la la. Terakhir la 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 la. La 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 geus la la la. Akang sabar kali lalana sih. Sugan eta bosan. Dina lagu aslina mah ngan sakali. Sakali Tangke ku ustad diteruskeun nyambungkeun kana materi. mun tadi atuh. Sok salah lalala sakali. La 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 la. Nah jadi robah sorana. Nyeri. La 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 la. La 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 la. Pausan. Geus beak gadekeun keur mayar hutang segala digadekeun. Kabutuh henteu eureun keur listrik jeung sakola unggal bulan teu boga aya nu ngabejaan mun butuh kaperluan minjem teu hararese cukup make KTP nurutan tatangga ka kosipa Pak jeung Bang Emo. Kek lain di lagu asli nama ada Bang Emo kan Apa nayana mau sumbang emok bosan. aya di dieu aya oh lo akang geuning apal akang ge Apa boga 5 abdi bosan. nu kumaha Bang Emo teh kan Anu eta geuningan saya berjanji eta. beri aremok ya kan aduh nu masalah ku hutang piutang mudah-mudahan sing enggal lalunas amin Amin. hoyong lunas hoyong bayar insyaallah dipasian kemampuan ku Allah keur mayarna jadi Atomi Teh Dede rumah tangga itu senang ada susahnya pun ada tadi doakeun ku sadayana naon wae engke nu dilakonan episode dina rumah tangga sing barokah amin. Senang sing barokah susah sing barokah naon artina barokah ziyadatul khair nambih kasaean barokah teh keur senang sagala aya rumah bertingkat uang berlipat mobil mewah mengkilat sawah kebon marabat empang sing karocepat lolobana lauk sepat keur segala aya buru-buru payungan ku syukur bakal jadi jalan kasaean dunia akhirat amin. Amin. Jadi rumah tangga hidup duaan cing jadi ahli syukur ngarah barokah lamun diuji ku kasulitan tilaman ku sabar saling menguatkan sabar bakal jadi jalan kasayan dunia akhirat jadi rumah tangga teh ulah lepas ti dua hiji syukur dua sabar saur kasepuhan mah ulah ngeluh keripuh ulah ngaraja keur bagja ripuh ujian Rada ampihan eta. lain randa ampihan Naon? ulah ngeluh keripuh ulah ngaraja keur bagja ripuh ujian bagja titipan lain randa ampihan Sugan terana usan. emang kunaon gitu Aya rana di dieu gitu bosan. Aya usuk. Rana ngora. emang kunaon Rana kolot mah hoream ngurus. Kang ulah ngeluh keripuh ulah ngaraja keur bagja ripuh ujian bagja titipan hiji pangit nasihat kang panganten yuk pageuhan syukur jeung sabar ulah lesot dina rumah tangga teraskeun moal tunduh moal capek wios ustad nu capek wios nuhun teu naon ustad capek mah Naon? lanjut ada 3 pilar darah rumah tangga sabaraha hiji mang cepot 3. hiji rumah tangga urang teh hoyong sakinah mawadah warahmah hoyong tenang pinuh cinta pinuh kukanyaah ulah loba parasea sakinah mawadah warahmah 2 rumah tangga urang teh hoyong gaduh munzalan mubarakan tempat anu barokah rumahnya nanti barokah amin tempat tinggalnya kampung halamannya barokah penuh dengan kebaikan dan kebaikan nu katilu lain ukur sakinah mawadah warahmah tempat anu barokah nu katilu pilar dina rumah tangga hoyong gaduh pasangan jeung anak keturunan anu qurrata a'yun rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun
atau mi teh dede harapan orang dina rumah tangga orang hoyong gaduh pasangan nu soleh nu solehah oge keturunan nu soleh nu solehah amin. Bahkan teu saalit ibu bapak nu hadir di dia hoyong murangkalina jadi murangkali nu sabik. Naon sabik? Anak yang lebih dari orang tuanya. Teu naon bapak tukang tandur sugan anak ayeuna jadi insinyur amin. Itu namanya anak sabik melebihi orang tua. Teu naon indung jualan lotek jualan bala-bala sugan anak ayeuna jadi sarjana. Teu naon bapak unggal poe capek kuling ngare gaji sugan anakna pinter ngaji. Teu naon ayeuna bapak laledokan di sawah sugan anakna jadi ajengan pinter ngaji kitab alfiyah. Itu namanya anak sabik yang lebih dari orang tuanya. Siga lemut di lemur abdi gitu Ustaz. Kumaha? Sami aya di lemur abdi ge. Anak sabik? Anak sabik. Kumaha tah? Heuh bapana teh tukang parkir. Bapakna tukang parkir. Alhamdulillah budakna teh aya nu di Unpad. Aya nu di UPI, aya nu di UIN Ustaz. Jadi sarjana? Sanes Ustaz sami we parkiran gitu. Eta mah lain sabik atuh sarua keneh akan. Tah sabik mah melebihi orang tua. Ya. Jadi dah dede atau mi berharaplah nanti dalam rumah tangga itu lain ukur tenang, pinuh ku kanyaah, tempat barokah, tapi kita pun berharap mudah-mudahan pasangan orang, partner orang sing soleh jeung solehah, amin. Oge anak keturunanna ge sing soleh jeung solehah, amin. Ya robbal alamin. Maka sieun kuring dina ieu pangaosan bade nyingkat wae pangaosanana 5M tanda pasangan yang soleh dan solehah. Istri solehah 5M tandana. Suami soleh 5M. Nah Ustad meni disingkat-singkat supados gampil kaemutna. Da ayeuna mah kan musim singkatan. Beres. Kadang-kadang barudak lamun nulis we tulisan di WA di status assalamualaikum jadi naon? ASS. SS. Titi DJ, hati-hati di jalan. Saringkat kan? Malahan Ustaz. Naon? Seuri oge disingkat. Seuri dina WA disingkat. Mohon. Jadi kumaha? Jadi WKWKWK. Oh jadi WKWKWK. Ngan bingung nu macana Ustaz. Kumaha tah? Lamun dibaca WKWK jadi wak. Tapi Kang tang salah. Naon? Ayeuna nama kan Ustad wae disaringkatnya. Kapungkur aya almarhum Usj, Ustad Jeffrey. Uas Ustad Abdul Somad. Agim Abdullah Gimnastiar kan ya. Kemudian di Bandung itu tempat banyak juga disingkat. Contoh di Bandung aya tempat Antapani singkatan teteh. Naon Antapani? Antara cinta tapi teu wani. Aduh. Abdi ge aya Naon? Cianjur. Cianjur. Cinta karena dia jujur. Ada. Ustad ge aya. Aya Bandung Wetan. Bandung Wetan. Baper dengan undangan weddingna mantan. Waduh. Mantan nikah nyeri hate kan. Abdi ge aya Naon? Samarinda. Samarinda. Sayang mantan rindu jana. Nah, geus karanda deui sia Kang. Kang, Lah singkatan 5M istri salehah, 5M suami soleh, mudah-mudahan tiasa diaplikasikan khususna kangge panganten, umumna kangge urang sadayana. M nu kahiji, suami yang soleh itu M yang pertama mengajak pasangannya sampai ke surga. Mengajak pasangan sampai kemana? Ke surga. Jadi Atomi setelah akad nikah pastikan makmummu itu teh dede kalau nanti diberikan anak-anak kita pastikan kudu babarengan asup ka surga. Udkhulul jannata antum wa azwajukum. Wahai para suami aranjeun kudu asup ka surga tapi ulah nyarira. Wa azwajukum jeung pasangan anjeun. Ajak istri ka surga. Maka ke malam pertama ngobrol heula saur Atomi teh, Neng. Manggil bade Neng mangganya, bade nyai mangga lah kumaha enakeunana. Nu penting panggilan kesayangan. Ngan lamun nurutkeun Rasulullah, Rasul mah manggil ka bojona ya Humaira. Ari Humair teh bodas ka beureum-beureumman. Bapak lamun bade manggil bojona ya Humaira, manggil ibu ya Humaira mangga. Lamun pamajikan bodas ka beureum-beureumman. Ngan lamun pamajikan jangkung hideung ngabeleg-beg, ulah dipanggil ya Hajar Aswad ceuk. Bisi diciuman tetangga. Begitupun teh Dedek panggil Atomi dengan panggilan kesayangan AA, mangga ngaakeun bebeb silakan. Upami Rasul dipanggilan naon? Pangkat. Bojona manggil ka Rasul tara manggil nami, teu manggil AA, naon manggilna? Pangkat. Ya Rasulullah, pangkat kehormatan. Ibu manggil salaki pangkat boleh. Salaki hansip, ya hansip.
suamina RT eta ge lamun ridho gitu tah. Ayo panggilan kesayangan, kayak nanti malam panggil, Neng, Aa mah hoyong rumah tangga urang teh lain ukur di dunia, tapi hoyong rumah tangga urang teh babarengan nepi ka surgana Allah. Suami soleh memastikan pasangan hidupnya nepi ka surga babarengan. Amin. Matak cek Rita Sugiarto mah aya lagu judulna teh Kekasih Dunia Akhirat. Hari ini saya umumkan pada bulan, pada bintang, dapatkah ku miliki seorang kekasih dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan pasangan hidup orang nepi ke akhirat. Amin. Teraskeun. 2. M nu kadua atau mi menjauhkan atau mencegah pasangan dan keluarga dari api neraka. Geus ngajak asup ka surga, cegah lamun ayab amalan di keluarga pinarakaeun. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Atau mi jaga rumah tangga anjeun tina pinarakaeun. Seueur pinarakaeun seueur kamaksiatan seueur. Eta komo di kalangan remaja food and drink, makanan minuman geus diracunan. Fashion pakaian geus loba ditalanjangan. Pinarakaeun nya. Food and drink, makanan minuman seueur nu diracunan, nu disebut ku minuman keras. Nya. Mah cepet apal minuman keras? Apa Bosan? Naon? Es batu. Minuman keras teh minuman yang memabukkan. Naon? Bir, AO, vodka, Manson, KTI, arak, whisky, brandy, champagne, blun, topi miring, topi dengdek, arak betot, banyak. Lamun aya nu ngadeukeutan model kitu di keluarga urang, emutan, jauhan kade eta pinarakaeun bisi papisah di akhirat. Lu Cek Roma Irama pan aya laguna. naon? Judulna Mira Santika apal teh? Nu mana? Minuman keras. Mijon eta. Mijon mah teu asup. Oh, teu asup. Mijon mah minuman penyegar. War. Kumaha mah jawabna? Minuman keras, miras. Oh, cek abdi teh miras. Tah gitu. Ai bosna kok bosna. Minuman keras, Abdi ngawalerna miras. miras. Tah gitu. Bosna ku abdi teh. Minuman keras, Ku abdi diwalerna teh miras. miras. Oh, teh tadi. Bosan ku abdi teh. Siapa? Yes, lagukan lah yes. Iyos. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya iya iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya iya iya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sekarang tata ku tak mau tata ku tak mau Kuta mau ta. Sekarang tata ku tak sudi tata ku tak sudi Kuta sudita. minuman keras. Minum. Apa namanya? Wow. Naon? Apaan tadi tong diinum? War. Jawabannya lain minum, miras. Wah. Miras. Tah gitu. Oh, aduh. Sip. Minuman keras. Miras. Gitu. Mantap. Ah, sip. Balik lagi. Apapun namamu, tak akan ku mabuk lagi dan tak akan ku minum lagi walau setetes. Setete. Dan narkotika. Aneng. Apa mula punya? Wow. Tah, kieu ari teu apa lagu teh. Naon? Tadi geus minum, geus mijon, ayeuna eneng. Naon? Cok salidi. Minuman keras. Miras. Bener. Benar. Nu kaduana. Dan narkotika. Aneng. Benar. Lain neng. Dan narkotika. Tika. Ye, ai Pak Ustad. Apa tika teh tetangga abdi disebutna eneng. Abdi ka tika mah eneng we. Iya mah lain tika tetangga akang. Naon Jo? Tika narkotika. Wah.
Apal teu karoma irama sih? Nya apa tuh? Geuning teh apa lagu Nabi? Apa bege? Apa? Apa Ustaz? Tika. Tuh. Sok balik aja. Baik. Dan narkotika, Tika. apapun jenismu, tak akan ku mabuk lagi dan tak akan ku minum lagi walau secuil. Secuil. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila, gara-gara kamu orang bisa putus sekolah, gara-gara kamu orang bisa menjadi edan, gara-gara kamu orang kehilangan masa depan. Kalau kata Ustadz narkoba, jawab no. Narkoba, bala-bala, Yes. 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 Bala-bala mah haneut enak. Bala-bala kumaha? Narkoba, bala-bala, intisari. Intisari teh minuman keras kan ya? Intisari, No. nutrisari, narkoba, bala-bala, jablay, janda, Si Ujang yes. Ujang. bisa didukung sih ya mah. Yuk jauhi pinarakeun, jauhi pinarakeun. Ulah aya di rumah tangga orang nurek ngadeuketan neraka bisi papi sangka di akhirat. Teraskeun. Yes. No katilu, naon no katilu? M yang ketiga, memperlakukan istri dengan cara yang terbaik, lemah lembut. Wa ashiruhunna bil ma'ruf ayyatalattafa biha atomi. Istri itu penuh dengan kelembutan, penuh dengan Kelembutan. kade nyarios ulah kasar, Ya. sasauran ulah kasar. Koma perlakuan hiji haok kedua gaplok teu meunang dina Islam. Kudu lemah lembut. Lemah lembutlah kepadanya, namun jangan terlalu memanjakannya. Ka istri kudu lemah lembut, tapi dimanjakeun teuing ulah bisi ngalunjak. Sekali deui kudu lemah lembut. Sasauran tadi Rasul manggil ya Humaira, perlakuan oke lemah lembut, diusap, ditatap, pinuh ku kanyaah, pinuh ku kacinta. Tingali rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cim kuring bere kumaros. Rasul sibuk atau tidak, Bu? Sibuk, sibuk dakwah, sibuk berjuang, tapi masih punya waktu bermanja dengan istrinya. Sibuk Rasulullah kaditu kadia berjuang nyebarkan Islam, tapi istrinya masih diperhatikan. Dina hadis masih sempat Rasul main lari-lari dengan istrinya. Ece kantos teu lari-lari jeung si bapak Indiaan di dia. Di lapang. Kantos Ustaz. Kantos Nya diudag anjing. beda deui atuh eta mah. Beda deui. Ieu mah lari-lari manja siga barudak nya mau di pantai lari-lari. Rasul pernah seperti itu. Kamari pan aya laguna. Naon? Lagu Aisyah menggambarkan bagaimana Rasulullah itu mesra dengan bojona. Aisyah, coba nyukeun nada. Oh, nuju viral Ustaz. Sekedap kan. Nyukeun nada tina we kana se. Atuh WC Ustaz. Nadana tina naon sih? Tina B kana H. Atau BH. Sakumaha? Yo. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main lari-lari. Aisyah dengan baginda Rasul pernah main lari. Rasul sibuk tapi masih punya waktu dengan istri itu. Selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis oh sirah kasih cintamu, bukan persis novel mula benci jadi rindu. Wios dinyanyikan lade Ridho sok atuh musikan Ananda Ya. Akang apal deh lagu iya Apa nuju viral itu? viral Nya viral Subaha. aral eta mah. Viral di mana? Semua dina Yusuf Ustaz. Lain Yusuf, Naon? viral dina YouTube. Ye, baheula mangarana teh Yusuf pan geringan wae jadi YouTube deh teh. Gitu. Astagfirullah, di dia aya Pak Yusuf kasepuhan. Aya. Aduh. Sok nyokeun lagu ah. Nah, Lagu Aisyah menggambarkan betapa indahnya akhlak Rasulullah terhadap istrinya. Mulia, indah, cantik, berseri, kulit putih bersih merah di pipimu. Dia Aisyah, putri Abu Bakar, istri Rasulullah.
Sungguh sweet Nabi mencintamu, hingga lelah Nabi baring di ribamu. Seketika kau pula bermanja, mengikat rambutnya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis oh sirah kasih cintamu, bukan persis novel mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta ya Aisyah Humairah, Rasul sayang kasih Rasul cintamu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan bojo urang teh dede tiasa nurut sapertos nu dicantokeun ku bojona Rasulullah, urang cing tiasa nurut karena akhlak rumah tanggana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akang apal teh lagu Aisyah nu dieu? Ya apal tuh Pusan? Geuning teu nurutan. Lain teh nurutan abdi mangupingkeun. Oh, nguping Raos merasapi. Aduh. Papang nama eta teh sering dikaper Pusan. Sering di cover. Semohon. Cover teh naon? Kaper teh paragi nulis dina bor nih. Kapur eta mah Kang. Kapur mah. Heeh. Ari kapur mah ateul netonggong. Kapur eta mah. Di cover teh kumaha di cover? Di kaper teh dinyanyikan ulang Pusan. Oh, lagu Aisyah teh seueur dinyanyikan ulang. Semohon dinyanyikan deui. Akang ngacover teh. Ngakaper abdi ge ngan Mulia lirik. indah cantik berseri. Tah Gitu. lain eta ieu mah. Di kumaha tuh? Lirikna dirobah abdi. Dirobah. Semohon. Jadi kumaha? Hirup karasa di zaman ayeuna. Aduh. Loba pangabutuh tapi teu laksana. Hese gawe sapopo sare ngan morongkol wae. Terus urang kudu kumaha? Ayeuna teh usum penyakit corona, kudu cicing montok ka mamana di imah wayahna. Aduh. Kelakang sekedap. Ker corona kudu cicing ulah ka mana-mana di imah wayahna. Leres. Meureun cek bahasa ieu mah di lockdown urang teh. Eta di lockdown. Kan pusat Kumaha? lockdown. Emang kumaha? Kahayang mah di longok dong atuh. Aduh. Di nongok dong. Akang aya keneh laguna tarasanana teh. Ya. Kumaha? Gelisah teu boga duit saperak-perak acan ka pamajikan can bisa mere keur jajan keur budakna keur meuli beasna. Aisyah jadi gelisah. Gelisah teu boga duit saperak-perak acan ka pamajikan can bisa ngaresikoan hirup asarung sing nuna ragi ngabri. Jadi jebleh ngalagu teh. Sekedap. Coba nuretna hungkul we. Gelisah. Teu boga duit saperak-perak acan. Sekedap. Akang teh keur ngalagu apa keur curhat? Oh ngalagu sekalian curhat. Aduh 3 bulan teh bisa ka mana-mananya Kang ya. Ah, abdi aslina. Kira-kira sekedap. Akang eta teh leras curhat. Nya ngan abdi Gelisah teu boga duit saperak-perak acan. teu boga duit. Teu boga bosan. Ari uih ka Bandung kumaha? Hah? Uih ka Bandung kumaha? Ari uih ka Bandung mah tenang atuh bosan. Pampang nama panganten istri kali panganten pamaget saurang teh bade ka payun. Maksudna Somon bade tepang sareng cepot saurang teh kitu. hubungan anak akang teu boga duit. Somon abdi teh teu boga duit ya caritana teh. Cek Ustad dekan wawanian di lembur batur teu boga duit balik ka Bandung kumaha? Tah abdi mah balik ka Bandung mah tenang. Heeh. Da sabab aya ti panganten istri sareng panganten pamaget kitu. Aya naon? Somon geranya bade ka payun geus sok. Tuh panganten pamaget menuju ka kodok ya dia. Aduh si akang makan sisieunkeun ah. Lain naon malihan ibu hajat sareng bapak hajat bade saurang teh. Bade naon? Nya bade ka payun saurang teh.
Bade naon kapayun panu Ya. ceramah Ustad. Ya, pada tebangan cepot ieu mah. Silaturahmi Pak Ustad. Kange wih ka Bandung biasa. Tong isinkeun akang. Bapak besan bade ningali. Ibu besan. Lu kok kodoknya aing deui. Halo Akbar. Enjing sidik we tadi tinggalian. Ayeuna naon besan itu? Heeh. Moal wae gitu. Lan Kang tong isinkeun. saya tong isinkeun abdi mah nyarios, abdi mah. Nyarios kumaha? Abdi keur teu boga duit, tuh aya kurunyung kapayun, lain suka nyakeun. Puas. Lain naon. Teraskeun Bapak Ibu. Duwe kana naon tadi teh? Nabe ka tilu. Tilu. Ayo Atomi lemah lembutlah kepada istri. Jangan berlaku keras, jangan berlaku kasar. Apalagi sampai membuat istri menangis, jangan. Ece ulah nepika orang jadi cerik. Menjadikan istri nangis, istri itu maksudnya perempuan, baik anak perempuan, baik istri kita, apalagi ibu kita, jangan sampai membuat wanita menangis. Kenapa? Air mata wanita itu mahal hargana, betul? Benar. Air mata wanita mahal harganya, betul? Lamun ibu nangis, bedak luntur, maskara luntur, lipstik luntur, kudu ngagantian akan. Lamun di Bandung mah aya kiai ngalagu jaga hati saha tah? Agim. Jagalah hati. Tangke mah getas ku Atomi jadi jaga istri, kudu lemah lembut. Cek Agim teh pan kieu, jagalah hati. Jangan kau kotori, Mohon. jagalah hati, lentera hidup ini. Apa? Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, mojang priangan dirasukan kabaya, nampikan cahayana dan dosan sederhana. Mojang priangan, jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, ari gok cungungung. Nah, tina jaga hati karena gok cungungung siapa? Lamun rek dirobah kieu. Kumaha? Atomi, yuk lembah lembut pada istri, jaga istri kita. Jagalah istri, Beres, jangan kau tangisi. beres. Ridhonya istri, punten. Senyumnya istri, senyum harumnya surgawi. Kalau istri lagi marah, hati bapak jadi gelisah. Anak-anak salah tingkah, rumah tangga tidak berkah. Tapi kalau istri senang, hati bapak ikut tenang. Anak pun gembira riang, walaupun hutang sagudang. Asal kompak babarengan senyum istri bisa menenangkan suami. Beres. Aya oge besar. Kumaha? Teh dede ge kudu ngahormat ka nu janten ieu salaki besar. Jagalah suami. Jaga suami. Semua udah ngajaga. Kumaha tah jaga suami? Jagalah suami, jangan kau sakiti. Murkanya suami, murkanya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Mun salaki eker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending buka kutang jeung samping, asorkeun bujur jeung pingping. Mun salaki hayang ngandung, wayahna kudu didukung. Teu bisa diembuk-embuk, dan nu ngora geus meledung. Ah, eta mah parah sih agama. Lagu hungkul ya Kang ya? Lagu hukul. Alah, lagu hungkul. Teu kenging diturutan namanya. Jaga istri kita. 3, yuk lemah lembut kepada istri. Nu kaopat. Naon nu kaopat? Suami soleh itu setelah mengajak ke surga, menjauhkan keluarga dari neraka, memperlakukan istri lemah lembut. Yang keempat, ayyun fiqa 'alaiha 'ala qadri wus'ihi. Suami soleh itu punya tanggung jawab menafkahi secara lahiriah kepada istrinya. Tadi mah nuju teu acan ijab qabul, kewajiban nganafkahan teh dede teh kewajiban sepuhna. Ayeuna mah tos ijab kabul kewajiban Atomi. Yuk nafkahi istri
sesuai kemampuan. Naon wae usahana praktek teuing. Jadi petani boleh, pedagang mangga, kuli silahkan, karyawan monggo. Banyak sekali profesi yang bisa digeluti untuk menafkahi istri. Tapi catat halo Araya, Bo, suami itu wajib memberikan nafkah ala qadri wus'ihi, sesuai kemampuan. Ulah maksakeun maneh, ulah loba nuntut ka salaki. Pernah aya hiji waktu tukang ojek, eta mah da boga istri teu bisa syukur karena rezeki suami. Keur musim pandemi model kieu salakina mawan nafkah hasil ngojek jam 4 sore ngan 20.000. Ma wayahna ayeuna ngan 20.000 da keur pandemi hese penumpang nanage bari jeung dicokot buat baut. Naon dia 20.000 teu cukup. Ongkos teu cukup tapi didudut. Kudu kumaha tuh da bapak teh geus berusaha isukan mah leuwih isuk gerak ka pangkalanana ulah jam 8 jam genep geus di pangkalan ngojek. Cek salakina nya mangga insyaallah. Salakina giat jam genep geus di pangkalan. Jam genep di pangkalan, jam 4 sore balik ka imah lumayan Mang Cepot. Nambahan jadi 40.000. 40.000. Ma alhamdulillah ini menambihan tino kamari setengahna jadi 40.000. Dasar isi kurang syukur dicokot bari baut keneh. Naon 40.000? Kuli bangunan wae geus 70.000 ayeuna sapoe 100.000. Mun nya eleh ku kuli bangunan ngabanding-bandingkeun. Ulah sok ngabanding-bandingkeun. Cek salakina kudu kumaha tuh bapak teh? Isukan mah geura leuwih isuk. Apaan tadi geus jam genep? Matak salat subuh di pangkalan. Duh, akhirna salakina salat subuh di pangkalan. Ku sabab salat subuh di pangkalan teuing barokah teuing kumaha da eta mah jam 8 isuk geus balik bari mawa duit sagepok 7 juta digeber-geber hareupeun pamajikan. Ma 7 juta. Dicokot ku istrina tah kitu atuh 7 juta. Begitu ngagebar nyebut 7 juta lumpat keluar pamajikanana reuwas motorna eueuh. Pak, ari motor ka mana? Dijual. Jadi 7 juta teh meunang ngajual motor. Hati-hati. Kalau istri membandingkan suami, istri kurang bersyukur atas rezeki suami, bisa-bisa suami nekat berbuat kasar pada istrinya. Kudu kompak. Suami menafkahi wajib, tapi sesuai kemampuan. Berapapun yang dibawa suami, yuk bersyukurlah dengan apa yang ada. Kahartos? Cik rek narosim kuring. Ari lawan maut naon? Hidup. Lawan hidup apa? Mati. Lawan menangis gembira, tertawa, betul? Lawan hidup mati, lawan menangis tertawa. Lawan kaya naon? Miskin. Cek urang miskin, tapi cek Quran mah lawan kaya lain miskin. Yuk tinggal dina Quran surah An-Najm. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Saur Allah atau dia Allah yang menjadikan amata wa ahya, mati dan hidup. Allah ngajadikeun maut jeung hirup. Maut, hirup, pasangan. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Dia Allah yang menjadikan tertawa dan menangis. Tertawa pasangan naon? Menangis. Tapi ningali pasangan kaya lain miskin. Saur Allah wa annahu huwa aghna wa aqna. Dia Allah yang menjadikanmu kaya dan cukup. Pasangan kaya naon? Cukup, ternyata lain miskin. Jadi kitu mah atuh teu aya di dunia ieu teh jelema nu miskin. Geuning aya nu nyebut dirina miskin, disebut miskin lain berarti teu cukup. Tapi ku Allah dibere kacukupan hirup tapi hatena tara pernah puas kuno aya, eta disebut miskin. Semuanya pasti diberikan rezeki oleh Allah. Yang disebut miskin tidak pernah bersyukur dengan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka yuk Dede, berapapun nanti rezeki yang diberikan suami memang wajib, tapi tadi ukur rek sabaraha wae sing barokah. Amin ya robbal alamin. Teruskeun M nu kalima. Naon nu kalima? Atau M yang kelima, suami yang soleh itu ayu addibaha ayu alimaha fiddin. Ajari istrimu itu, didik istrimu itu, terutama perkara agama. Tingali kumaha bojo urang tos bisa maca Quran atau acan. Sebab bacaan Quran beda jeung bacaan urang. Tadi qori-qoriah saya suwantana saya Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaiton. Tuh aya sya badagannya keur maca Quran teh. Aya bismillah, aya sin alif, aya deui ihdinas sirata so nya.
kudu bisa ngabedakeunana. Neng bisa maca Quran can sok wae di Bandungan aya sa aya sya aya so rada kandel eta mah kapungkur nuju di pasantren diajarkeun huruf so da bulak-balik eta so si subas saking geus pasehat meureun jajan ka warung mang meser balso bibi punten pangucokeun soto pasehat teuing Kang tapi cenah saurpun guru lamun hayang ngabedakeun sin leutik jeung sin badag punten kupingkeun kahampangan istri duh kalaras sugan teh pangarsanya lamun hayang ngabedakeun sin leutik jeung sin badag kupingkeun kahampangan istri emang kumaha kitu sin leutik jeung sin badag eta bisa ngabedakeun budak parawan jeung kolot lamun budak parawan sarua jeung kahampangan budak parawan teh sarua jeung sin leutik parawan keneh sin leutik eta lamun sin badag eta kahampangan ibu-ibu sarwana teh geus turun mesin Kang leres aya sini nih protes Ustaz hari ini di mana sarua jeung sin naon nini mah eueuh sarwana lamun rek dipaksakeun paling dina sapatayen 2 bibir jadi bocor Kang hapunten intermezzo yuk baca Quran ilmu neng bisa can apal Fatihah mangkaning salat teh sah lamun maca Fatihah mun Fatihah neng can rapi tanggung jawab neng sok di Bandungan kumaha Fatihahna ajari ilmu agama sabab lamun ayeuna ilmu agama teu didasari ku ilmu nu bener moal ditarima layuk balu bahkan bisa sesat cilaka ece aya preman jangkung badagang tato nate gambar kampak tulisanana jagal tapi geus tobat ku sabab geus tobat diangkat teh ternyata tulisanna diteruskeun lain ukur jagal diangkat teh jagalah kebersihan eta preman kakarek tobat maklum daek salat teh kakarek geus tobat alhamdulillah di masjid aya pengumuman innalillahi wa inna ilaihi rajiun parantos mulih ka rahmatullah ayeuna maot cek eta preman wah kebenaran euy rek diajar nyolatkeun mayit geus aya ayeuna kakarak nyolatkeun jenazah bari can apal elmuna tapi semangkatna alus supe ka masjid pangheulana mayit can datang preman geus panghareupna dieu nang tuh gimana mayit can aya wae begitu mayit dibawa pasaran dibawa masyarakat bararis sok teh mayit pasaran ditunda dihareupeun si preman pisan gebeg teh alah geuning nyolatkeun mayit teh mayitna dihareup maklum can pernah nyolatkeun mayit disangkana nyolatkeun mayit teh mayitna di luar geuning mayit teh dihareup di dieu pasaran teh dihareup rek mundur ka tukang jadi preman jangkung badag ge ari ku mayitna sieun Pak begitu eta preman rek mundur ka tukang di tukang aya bapak-bapak cek bapak-bapak entos ujang dihareup bapak dipayun geus ujang dihareup bapak dipayun geus ujang dihareup bapak dipayun nah bapak alim dipayun sami bapak ge sieun sing paling bapak-bapak ge sieun cek preman daripada ngerakeun geus dihareup tina naon atadapi ieu katingali wae ieu mayit cek preman kumaha sieun kabayang-bayang akhirnya preman memutuskan tina naon salat mayit panghareupna supaya teu katingali mayit rek salat jenazah bari peureum lapeureum eta imam takbir Allahu akbar makmum takbir preman ngilu takbir Allahu akbar langsung peureum sieun teu katingali eta tah mayit begitu imam takbir kadua Allahu akbar preman takbir kadua Allahu akbar ruku ku sabab peureum teu ningali makrukna meureun imam teh ruku padahal eueuh nu ruku manehanana ruku sorangan begitu imam takbir katilu Allahu akbar manehanana ke ruku reuwas keke rasaan lamun geus ruku mah da lain Allahu akbar sami Allahu liman hamidah nah ieu imam Allahu akbar deui reuwas curiga ningali ka hareup alah geuning eueuh nu ruku ieu teh ningali ka gigir eueuh nu ruku tungtungna era lalaunan watados wajah tanpa dosa Allahu akbar takbir kaopat ngiluan imam salam manehna salam batur salam ditanya ku babaturanana da manehna balik ti heula ari maneh kira-kira teu bisa nyolatkeun jenazah mah tong panghareupna punya sholat jenazah aya rukuan untungna si preman pinter kumaha cek preman urang mah lain ruku naon atuh ti tadi teh itu rada curiga asa kenal ieu jenazah teh buah dulur urang aduh jadi keur mastikeun ieu jenazah dulur sorangan atawa lain da di deuketan oh lain ruku lain
untung premana pinter. Sidik-sidik punya. Kade lamun orang ayeuna ibadah teu make ilmu mardudatun latuk balu ditolak moal ditari. Alah. Hayu ngaji ji ji ji. Hayu. Jawab. Hayu ngaji ji ji ji. Hayu. Alah. Ibu-ibu bapak-bapak hayu ngaji. Hayu ngaji ji ji ji. Hayu. Apal kan? Ibu-ibu bapak-bapak hayu ngaji. Sing saha jalma emang ibadah teu jeung elmuna emang maka amalna emang ditolak teu ditarima hayu ngaji ji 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 hayu Ngaji. ibu-ibu bapak-bapak hayu ngaji. Ari akang sok ngaji tara. Oh, sok atuh ngaji. Ngaji. Alhamdulillah Ustaz. Oh, menang naon ngaji teh Kang? Hah? Menang naon ngaji? Ya batur mapan anu ngaji teh. Wah, Pesantren. Pesantren. Heeh. Batur mah bisa ieu geuningan tajwidna alus, bisa kitab. Ari akang bisa naon? Dah abdi Bisa nahu sorok. bisa ngaliwat abdi mah Ustaz. Tapi lumayan bisa ngaliwat ya Kang. Siapa beliwat abdi mah beda ti batur. Bedana naon? Batur mah liwat teh kerakna teh dihanap. Heeh. Ari abdi mah sapanci jadi kerak Ustaz. Tutung eta mah. Kang, Ulah tiasa ngawas tiasa. abdi mah tiasa bahasa Arab mah Ustaz. Bahasa Arab tiasa. Nya sakedik-kedikeun we. Kumaha bahasa Arab teh? Anu huwa huma hum hiya huma huna anta antuma antum anti antuma antuna ana nahnu. Aduh. Kaifa haluk? Alhamdulillah ana bi khair. Anda bi khair. Thayyib thayyib thayyib. Ari Thayyib naon? Eta geuningan lagu dangdut. Eta mah Bang Thayyib Oh, atuh Bang akang. Thayyib namanya. Bahasa Arab tiasa. Ya, Isya Ustaz. Malahan bahasa Arab teh aya nu mimitina tina al. Mimitina tina al. Ciri isim teh. Ciri isim. Mohon contohna sapi betina. Sapi betina. Al-Baqarah. Bener Al-Baqarah sapi betina. Gajah. Gajah. Al-Fil. Alfil gajah betul. Lapangan gede. Lapangan gede. Alun-alun. Tuh. Eta mah ngaranna tuh Akang. Buah-buahan. Buah-buahan. Puket. Beda deui Ustaz. Naon? Mun buahna buruk. Buahna buruk. Lungkeun. Disangkana tiap al beureun bahasa Arab. Coba Ustaz yang nanya. Naon? Naon artina komarun? Komar bener. Komar naon komar? Ari komar mah artina teh bulan. Oh benar. Komar teh artina Bulan. bulan. Lamun aya ibu-ibu datang bulan, Datang komar. punya datang bulan datang komar. Kabayang ibu-ibu meser pembalut ka warung. Ibu kunaon nuju datang komar. Aduh, Kang, pinter lah bahasa Arab nanya. Yuk ngawas. Insya Allah mudah-mudahan hasil pengawasan ieu sing langkung istiqomah dina ngawas di ditena. Amin. Amin. Hoyong semangat ngawasna hoyong. Baca deui doana mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tummana wa biyasana wa kuduna. Amin. Kala. Naon? Asyabahu. Nah, lamun hayang istiqomah ngaji mingguan, bulanan, Allahumma tumana tumankeun. Wa biasana biasakeun. Wa kuduna da kuduna urang gitu. Insyaallah istiqomah. Amin. Ya rabbal alamin. Teraskeun namanya kangge atomi. Ayeuna urang teh Dede. Satacan diteraskeun shalawatan layu. Ayo, Ustaz. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Alaihi. Bagian Mang Cepot atau Ustaz istirahat heula sakedah. Bade shalawatan nu mana, Ustaz? Taros ka jamaah. Bade nu mana, Ce, Bu? Pak, bade shalawatan tempat aya lagam lah yang geuningan. Lagam Sunda aya geuningannya. Aya lagam India aya. Hah? India. Tah lamun lagam India mah kudu apal heula lagu Indiana. Nu kieu geuningan. Bolu cenia. Bau mentega. Banyak India bolu ceria. Bolu cenani
bau tarasi. Aduh banyak aya India bolu cenia jeung kayak asa aneh Naon? bolu cenia Bau mentega, bolu cenah nih bau tarasi. ti mimiti iraha ya bolu bau tarasi Ti mimiti cenah ni gagaro, teh kunaon teh? sanes bolu cenia tuh Di akan mana? Bosnya boleh judian meureunna nya eta boleh judian boleh kan kina aca. hai me ho gaya tera sajna Jeki. तेरे बिन चैने उलिक damar gaya Leca. Wow. nu eta sanes Nah eta bosnya ku akang dirobih jantan sholawat semua jadi sholawat ieu mah. kumaha tah Anu kieu geuningan. Ya Rasulullah Salamun alaik. salamun alaik Ya Rafi asyani wa daraji Atfataya jiratal alamin. Ya Allah ya Allah Ya Allah ya Allah. sakedap akang Dimana? memang eta raoseun tapi jamaah karang ngaharulang Oh, teu aya nu nurutan mohon. coba nu ieu geran nu ieu Nu mana? nyungkeun nadana deui nu Qomarun atau ya Habibal Qalbi coba Ya. Sok. ieu mah pasti apa Mana? Ya Habibal Qalbi apal teu sok sasarengan Ya Habib shalli wa sallim wa barik alaihi alhamdulillahi rabbil Alamin. Aduh, bosnya naon? saha eta Bos tebudi saha aya bule. nah bule Irungna panjang bosnya. Jeung dari masker jelema teh. kadia salam heula atuh Lain da si dawalam lamun di masker bosnya kumaha nyogok atuh da. kunaon gitu Irungna panjang deui. Karep we. Ieu teh pun adi dawala. oh rayi eta teh Oh, si dawala. salim lah tuh tadi salam corona ti Mang Cepot Aduh, bosnya jahat. merep Hah? merep Ya abdi mah kieu ti dituna. teu bisa merep Teu bisa. kieu besok atuh Kieu sok. eta teh. sehat akang Alhamdulillah. Kalau itu nepang, aduh si Kang Cepot sehat Kang. akang ngiring ka dieu Mohon Pak Ustaz. alhamdulillah sugan teh tadi teh teu nuturkeun ka dieu teh Apa abdi teh ngongkos ka dieu teh Pak Ustaz. ngongkos Mohon naik naon ka dieu naik ojek ka dieu mah. naik ojek Di payun abdi teh di ditu di Garut kota ka dieu naik ojek naik ojek Pak Ustaz. oh Aduh. ini jauh di Garut kota ka dieu naik ojek Lumayan matak nepi ka pasea jeung tukang ojek dia. nah apa sih jeung tukang ojek Semua abdi teh naroskeun ka tukang ojek mang cing teh ari ka dieu cing teh sabaraha kalangkop semua ka lapangan Tumaritis cing teh sabaraha keun bae cenah 100.000 oh di Garut ka dieu 100.000 oh udah jauh lumayan nya naik we abdi teh ai barang nepi dihareup di dinya dibayar Pak Ustaz 50.000 ngamak eta mah aneh akang nu aneh naon tadi ka tukang ojek janji ka dieu ka Tumaritis rek mayar sabaraha 100.000 dihareup dibayar 50.000 nahangan mayar satengahna ai Pak Ustad pangna ku abdi dibayar setengahna sabab manehna ge milu tumpak setengah hewan jeung abdi akang atuh ngaranna ge ojek naon ari ojek makan nu ngojek dihareup akang Mahal. penumpang di tukang wah teu bisa kitu Bosad kuduna lamun hayang dibayar full 100.000 motorna dibawa ku abdi manehna lumpat di tukang atuh eta mah lain ngojek nyiksa batur tapi nu penting tos salamet di dieu alhamdulillah Bosad bade ngeuring ngaos ngiringan atuh oke dieu nya baik Bapak dan Ibu teraskeun ieu hapunten bilih waktos asar sakedap deui kumaha upami dilewat sakedapan ke niatkeun sabada acara ieu urang natepan asar mohon teu sawios wios Kang
tos beres dari niatkeun urang sareng ngana tepan asar. Mudah-mudahan sakedap deui acara tinggal beres sing manfaat kang sadayana. Hei, Naon? tukang diukna cu pendatang di Paneuri lanjut di heula di hareup amung di dieu rawaseun haneut naon tukang diukna Mang Dewala diukna dipengker di itu calingan dipengker cepot di hareup deui ke heula atuh bro santoy sok-sok buru nah tunggal kenggul gitu. tong sok tunggal tenggel kahayang Baik Bapak dan Ibu, kita lanjutkan lagi untuk Teh Dede. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Aduh araya kene teraskeun Allahumma sholli wa sallim wa barik alhamdulillah mana Pak Ustadz oh iya Alah nuhun alhamdulillah. aduh Eta kunaon pareum listrikna Kang? Hah? Kunaon nembe pareum listrikna? Sigana mah eta Pak Ustadz Pas si Dewala ngagejeret kadinya ti pareum listrik. jigana mah ojek bi amak beureun dicabut Beda teu mayar si Dewala. teu mayar Baik Bapak dan Ibu, sakedapan deui panginten simkuring neraskeun materina wios. Ridho. Hapunten geuning ieu jamaah teh seueur di luhur oge. Ulu Kang tingali di luhur Kang. Kang. Naon? Tingali di luhur. Woi Dadah heula atuh kana di luhur. halo Aduh. waduh Eta moal naon di luhur gitu? nya kada 3 brus Aduh. tadi atuh kahanap Bade naon? beli cai-cai di dia tuh Baik, kita teraskan Teraskeun, macamnya Bos Adam. lanjutkan Teh Dede. Tadi Atomi sudah Teh Dede ibu-ibu 5M yuk jadi istri yang salehah. Siap? Naon M nu kahiji menaati Allah perintahnya. Perintah Allah itu apa? Banyak. Salat 5 waktu, puasa di bulan Ramadan. Saur Rasulullah sing saha istri nu ngajalankeun salat 5 waktu, puasa di bulan Ramadan, teras istri ngajaga kehormatan diri. Teras istri lain ukur salat jeung puasa ngajaga kehormatan diri, maka eta istri udkhulil jannah mangga gera lebet ka surga ti pantomana wae. Dipersilakan masuk surga kalau taat kepada Allah, salat, puasa, ngajaga kehormatan, taat kana jadi suami. Nu kadua naon? Qanitatun. Istri solehah mah taat kana janten carogena, taat ka suamina, taat ka Allah, taat ka Rasul, taat ka suami. Teh Dede, kalau kata suami tidak boleh, jangan dilakukan. Kalau kata suami berangkat, berangkat. Kata suami tidak, jangan dilakukan. Kalau suami ada keinginan, enggal, laksanakan. Mun salaki ngajak ti peuting, Teh Dede buru gerak garinding. aduh Pek gera bukakeun samping, ulah di halangan guguling. Salaki ngajak tengah peuting marentahkeun enggal. Mun salaki ngajak ti beurang, ibu ulah ngomong hareudang. aduh Pek gera bukakeun sinjang, buru-buru naik. Tah eta. Der ieu mah ngajak ti beurang kalah ka protes teh hareudang. Ditoel ku salakina, mun salaki ngajak ti beurang, ibu ulah ngomong hareudang. Der ditoel salakina teh hareudang. aduh Kamari papan aya lagunya. Kumaha lagunya? Hareudang. itu Ada harapan Selalu selalu panas dan hareudang sadayana hareudang panas selalu panas dan hareudang tong ngomong hareudang ngarikat suami ngajak cepat-cepat. Tapi ari panganten baru mah kadang sok bahasana teh make bahasa siloka. naon Itu langsung neng hayu tara kitu. Make bahasa sindiran. Kumaha? Saur Atomi, "Neng, pesawat siap mendarat." waduh Enggal Teh Dede jawab, "Landasan siap menerima." Tapi lamun Teh Dede tanapi ibu aya tamu ti Ciberem jawabanana ulah kitu. Saur bapak, "Pesawat siap mendarat."
cek ibu, maaf landasan sedang becek. Jadi pesawat hanya boleh berputar-putar di atas saja. Aduh. Ayo taat pada suami selama perintah suami tidak menentang perintah Allah. Yuk taat Allah, taat Rasul. 2, menaati suami. 3, ciri isi solehah nu katilu hafizatun. Naon hafizat? Menjaga kehormatan diri dengan cara apa? Di antaranya menjaga kehormatan diri, perempuan itu harus tertutup aurat selalu. Suami yang baik mengingatkan istrinya untuk senantiasa menutup aurat. Jika rek naros aurat seueur istri seueur pamaget. Seueur istri. Kalau aurat perempuan sudah terbuka terus kemana-mana keluar muka aurat, kehormatan dirinya tidak terjaga, sok loba nu ngagoda. Dah eta. Aya lagu pancak Roma Irama. Naon? Bila aurat, nah eta teh gini kan. Wios dilagukeun Roma Irama wios. Enggak usah di tadi Roma Irama wae, sim kuring mah ngefans. Ngan lamun Roma Irama bade ngalagu, hapunten pangarsa, ieu sorbana bade dirobi heula. Meh siga Roma Irama. Beda, Ustaz. Ari sorban kieu mah kan sorban Ustaz Ramdan keur dawai. Mohon. Tapi lamun sim kuring di TV sorban teh ka tukang sabelah. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Saya tak. Ustaz Maulana. Kapungkur tahun 80-an sorban teh kieu. Ka tukang sabelah, ka hareup sabelah, tegas ceramahna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara kaum muslimin yang berbahagia, salah satu faktor penyebab terpuruknya negara kita adalah karena pendidikan kita yang terlalu mementingkan otak dan kurang membentuk watak. Saha eta? MZ aremut kenehnya almarhum. Di Bandung mah aya kiai sorban teh diudengkeun ka dieu, ceramahna santai tapi nancep kana hate. Semoga Allah yang Maha Menata membukakan tirai di hati kita agar kita bisa merasakan indahnya hidup kalau kita dekat dengan Allah. Betul? Saha eta? Agim ka dieu. Tah upami bade nyanyi Roma Irama lagu nu nembe tentang bajunya, pakaian yang tertutup. Roma Irama mah sorbana teh kieu. Ngan Roma Irama mah suantana agem, Pak. Kumaha? Baiklah. Sebuah lagu untuk Anda semuanya yang berjudul Modern. Tapi ngan kabayang eta sora Roma Irama lamun diangge ku bapak-bapak sigana moal pasea jeung pamajikan, Pak. Nah, bener. Roma pulang konser wawartos ka bojona kan Rika Cena Rika jadi eta mah suara Rika kita. Suara Rika eta mah tuh. Roma pulang konser Rika ya gitu. Roma lover waduh hayang ceplok endok. Agem Rika na ngajawab kumaha Roma aduh ceplok endok ge beak ku si Ridho. Aduh marah Roma moal semarah-marahnya Roma hanya bilang terlalu. Aduh. Tapi Bu, lamun suantan Roma Irama diturutan ku kenek bus gagal, Pak. Gagal. Nah. Aya bus di Tasik rek ka Bandung. Kan sok lewat Garut kadinya nya. Lewat Garut kadituna memeureun ranca ekek. Lamun urang jadi kenek bahasana teh sok tarik. Badong. Moal mang. Tarik pen. Suantan Roma diangge ku kenek kabayang. Bandung. Ibu, Bandung. Cek penumpang moal mang. Terlalu nolowih karunya aya penumpang rek turun di ranca ekek urang jadi kenek pan tarik rok berhenti tepat suanten Roma dipake ku kenek nyebut kiri aduh atuh supir nu gegeran nih cak rem lalaunan eta supir nu tadina beus rek eureun di ranca ekek labas ka Cileunyi begitu geus eureun di Cileunyi supir ngalieur mana nu rek turun teh terlewat serius lah. Baik, Roma Irama lagunya begini. Yuk jaga aurat kita. Kalau aurat sudah terbuka, pemerkosaan, pelecehan seksual, kehormatan perempuan tidak terjaga. Modernisasi yang kini melanda dunia menjadi masalah. Ternyata banyak yang salah menafsirkannya. Di dalam berkiprah modern dicerna sebagai kebebasan. Jadi enak nu ngartikan modern teh loba nu salah. Memakai jilbab cantik, sopan dan beradab. Dan ini perintah Tuhan dipersoalkan.
Ayo nu make jilbabna bener dipersoalkeun. Tapi rok mini yang membangkitkan birahi dan mengundang kejahatan tak keberatan. Astagfirullah. Bila aurat Red. dijawab bahasa serangan rat gitu biasa. Bila aurat, nah barengan Mang Cepot. Mangga. Bila aurat Red. terbuka, Red. entong rati nama Oh, nama? kak. Kak. Bila aurat Red. terbuka, Kak. pemerkosaan Pos. lain kosan, pemerkosaan An. melanda. Aduh. Kalau aurat sudah terbuka, pemerkosaan merajalela, pelecehan seksual di mana-mana. Nauzubillahi min. Dari Isi solehah menjaga kehormatan dirinya, tutup aurat kemana-mana, emutan atomi, ulah terbuka aurat di mana di luar. Kadang-kadang lamun nuju budak gadis kenehnya, punten aya pamegat rek jail nu paling dipertahankeun teh pinareup buah dada sieun kacabak. Tapi teh saalit geus nikah gaduh murang kalih di pertemuan model kieu, dengek budak ceurik, kodok burial lol mangga. Aurat kemana-mana, padahal kedah tutup aurat. Insya Allah mudah-mudahan terjaga kehormatan kita, amin. Ya robbal alamin. Selanjutnya M yang keempat, isi solehah memiliki rasa malu. Malu bagaimana? Teh Dede, malu kalau saya ngomong di hadapan suami kudu berteriak-teriak. Lamun suami manggil, istri ngejawab kudu lebih rendah nada dari suami. Kata Adede, Neng, Kah. Bapak manggil, Bu, Kah. Ulah iya mah, Bu, naon sih? Gus mangajorowok, siga nu membantah. Istri yang solehah kalau dipanggil suami, suaranya lebih rendah dari suami. Neng, Kah. Neng, Kah. Jangan pernah berteriak-teriak. Ustad kumaha atuh ayeuna suami nuju di payunan bumi, ece gergegeroh di dapur, suami manggil di depan rumah, lemut tengah jorowok moal ka kuping nggak kedengaran. Bukan berarti ibu harus berteriak, simpen pada melan sampurkeun. Ada apa, Beb? Aduh. Lemah lembut. Mang Cepot, Lah, dina pawayangan aya teu suami istri nu ngobrol. nya aya tuh Bosat. Contona Bima jeung Arimbi Bosat. Bima mun ngobrol jeung Arimbi kumaha? Pan Bima mah gede soalnya teh. Arimbi. Kaula nun kaula Kakang Bima. Suara saya tak? Arimbi itu. Wahibi. Kadieu Arimbi. Urang ka kamar Arimbi. Mangga kaula nun. Bima na keur malam pertama. Oh, Bima malam pertama. Mohon. Kadieu Arimbi. Mangga kaula nun. Pareman lampuna Arimbi. Mangga kaula nun. Tutupan pantona. Mangga. Aduh. Nah, Arimbi adu-aduhan. Kecepet panto. Harus ganti dikumahakeun ku Bima. Tuh, Bima jeung Arimbi bae kitu nya. Mohon. Bima di luhur tapi Arimbi di bawah. Istri yang baik tidak akan berteriak-teriak di hadapan suami. Malu kalau saya di hadapan suami berteriak-teriak. Malu kalau saya di hadapan suami berpakaian tidak baik. Di hadapan salaki rambut uig-uigan. Alah. Cileuh sagede leunca. Gusti. Huntu koneng teu disikat ngomong harapan salaki hileuwir bau karbit. Teu kop nonggeng saeutik katawel berak-bak hitut. Ningali sampean komplikasi kengkeungeun jeung rorombeheun. Ya Allah. Pak, tapi lamun gaduh bojo rorombeheun kudu bunga. Naon sababna? Tengah peuting arateul suku teu kudu hudang urang mah. Bapak nuju kulem sareng bojona tengah peuting eta arateul suku teh Kang. Teu kudu hudang salakina mah kumaha? Mak, punten panggarawankeun. Teu kudu ku panangan emak, ku rorombeheun we. Aduh. Lumayan obat ngagusruk eta arateul. Ayo di hadapan suami yang terbaik dang dosanana geuning ayeuna mah kan dang dosan teh loba dipolesnya. Ieu teh sigana halis di pangeran teh teu berlaku, dikrok, dikurun. Ieu naon bulu soca make sorondoy. Ayo yang terbaik di hadapan suami, cantik lahir, cantik batin. Malu kalau berpenampilan tidak baik di hadapan suami. Pan aya nuju panganten keneh mah nya dangdos di mana-mana, tong barora rek hitut ce. Nya tong barora ngahajakeun hitut. Hayang hitut lalaunan ge pan aduh meni di empet-empet.
Malam pertama diuk kemudian hayang hitut nyeri beteng gitek ka ditu ditahan gitek ka dieu ditahan tungtung nama lila-lila ditahan keluar launan cek salah kena teh neng entutnya nya entut entik Aduh. hitut saeutik Alah. eta teh ngaranna hitut tipe lembut sabab tipe hitut teh dina kitab sapina aya 3 aya 3 aya hitut nu berbentuk durratun ari durratun teh hitut nu badag eta durratun ngaranna kabeh apal eta mah Apa? nu kadua aya hitut tipe pertengahan nu aya suara hungkul tapi lalaunan eta nu apal ngan gigireun tapi nu katilu aya hitut nu eueuh sora tapi meledak Oh, fitnah. jolbak kunaon ieu nu bau tah eta hitut nu sok ngajadikeun urang parasea Alah, geus ki. Jika harita bosan kumaha aya nu paduduaan bosan mah. Eta teh si lalakina teh ngomong ka awewena teh, kumaha teh "Neng, Neng, kenapa bau ya?" "Iya ya, kenapa?" "Neng kentut." Enggak kentut." "Nah geuningan bau ya." "Hitut pasti." Enggak kentut." "Nah geuning bau." "Enggak kentut tapi enak calana." tah eta mah hitut tipe kaopat jeung bukurna Nya jeung dulurna. Kang ayo Ulah menjaga rasa malu malu kalau berpenampilan tidak baik malu kalau berbicara lantang di hadapan suami istri yang baik menjaga kehormatan juga menjaga rasa malu mudah-mudahan ibu-ibu istri di dia cing jantan istri nu salehah amin. urang para suamina jantan suami anu saleh amin ya rabbal alamin saya tacan sim kuring nutup serang nyimpulkeun uyos teu pamidalangna diadegeun heula sapados ka uningnya ku sadayana sakedap adalah alhamdulillah nyuwunkeun keprok sekali deui kangge adalangna nah ayeuna mah jelas katinggalinya adalah adalang kenalan heula atuh namina saha Nami sim kuring bosan. mohon Nami ti ibu atau nami ti bapak? maksudna Aya 2. nami teh Mohon. nami ti ibu Mangga. Ibuna ibu tere ibu asli bosan. atuh aya 3 Aya 2 di sami. Tilu dinten tilu. ngaran ti indung terek Mangga. Indung terena nu di Tasik nu di Garut bosan. jadi loba ngaran teh ari bapak kawin wae Sanes kawin wae bosan. Pun bapak teh lebe calon panganten pamegeta teu aya kapaksa diwakilan gitu. atuh kawin diwakilan mah jadi nami saha nami Nepangkeun ibu bapak nami sim kuring Sendari Wanda. Sendari Wanda Sim kuring kawit di Ciparai Kabupaten Bandung. Ciparai Kabupaten Bandung Alhamdulillah masih kena mengenyam pendidikan di Institut Seni Budaya Indonesia Bandung di ISBI. di Bandung Semester 7 semester 7 Nedapi doana we ti sadayana mudah-mudahan sim kuring sing ditampi iman Islamna maot naonna beasiswana. beasiswana Insyaallah ngajengkeun S2 panginten Bapak. alhamdulillah Mudah-mudahan lungsur langsar. siga ngajuru langsung langsar cing lancar kuliah Lancar, manfaat ilmuna Amin. Bapak Ibu sim kuring sadi dinten ngawulang di pesantren Al Ihsan oke secara formal selaku aparatur sipil negara sim kuring ngawulang di sekolah kesenian salah satu jebolanana nu terkenal mah Sule meureun nya tadi sekolah eta aya jurusan karawitan teater broadcasting kalabat jurusan dalang jadi itu sekolah formalan di jurusan dalang di ditu mung upami urang ngawulang di sekolah rata-rata di SMP di SD sakelasna aya 20 hingga 30 leres teh begitu sim kuring ngajar di kelas dalang ternyata siswana teh ngan opatan kunaon sababna calon dalang teh euna tos sesah je ieu wae saangkatan ngan opatan padahal geus digratiskeun tos sesah matak ieu asenda teh termasuk makhluk langka itu bisi euy bade dilaminating mangga dimuseumkeun heug tina naon teh diawetkeun mangga asenda kenapa mau jadi dalang Abdi bosan. mohon Ari abdi mah motivasi hoyong janten dalang teh 2. hiji Nu kahiji memang bakat, tia alit bakat kubutuh hongkoh bosan. nu kadua Nu kadua motivasi hoyong janten dalang teh hoyong lebat ka surga. emang dalang tiasa lebat ka surga Tiasa pan saur Pak Ustad. Jalmi anu lebat ka surga teh kada seueur tobat. seueur tobat Tah kalaresan dalang mah seueur tobatna bosan. dalang seueur tobatna Upami ngawayang sawengi Gatot Kaca jeung musuhna geuningan perang diteunggel Gatot Kaca cukup tobat cukup tobat sabaraha kali nyebat tobat insyaallah lebat surga. ari tobat teh lain nyebutan tobat istighfar. Tapi insya Allah dalang ge cenah tina bahasa dalla ya dulu
dalun artinya dalun jalmi nu mere pituduh. Jadi dalang juga sama kayak ustad memberikan petunjuk materi ngan ari dalang mah ngangge media wayang. Wayang teh bayangan kehidupan manusia. Dina wayang kan pejabat aya, rakyat nage aya pejabat, aya rakyat, nu baik aya, nu jahat aya. Tadi waktu pareum ieu nya seueur naronghol aya pocong ya. Aya buta-buta segala rupa aya. Mohon. Nah, ngan dalang mah kedah apal karakter, suarana ge kudu beda-beda nya. Laras. Cik ari ieu namina saha nu beureum. Cepot Astra Jingga pesan. Cepot ngomongna kumaha? Rada dibaheum sakedik. Dibaheum kumaha? Dibaheum sakedik. Kumaha kumata? Dara ramang Ibu. Sehat Bapak. Oh, eta cepot. Cepot. Ari eta nu pangker saha? Dawala ieu mah. Dewala rakyat oge nya? Sami rakyat. Dewala kumaha? Dawala mah dina irung. Rada ngirung. Aduh, dara mangmang saya dana. Bararan teh jagong. Oh, dewala mah rada ngirung. Rada ngirung. Mun teh lepat ieu teh aya tiluan ieu bersaudara teh. Cepot, panggedena, panengah dewala, aya nu bungsu hiji deui. Si Gareng. Si Gareng. Ari Gareng ngomongna kumaha Gareng? Logat nu beda Ustaz. Aduh, geuning ieu aya Pak Ustad, damang Pak Ustad. Jadi nyariosna teh logatna logat Jawa. Logat Jawa tapi bahasa Sunda. Nyariosna mah Sunda. Sunda. Apaan Sunda jeung Jawa mah benten sakedik. Naon? Lamun di Sunda mah A, di Jawa mah O. Di Sunda Jaka, di Jawa Joko. Joko. Di Sunda Mangga, di Jawa Monggo. Monggo. Di Sunda Calik, di Jawa Colok. Di Sunda Baal, di Jawa Bool. Upami dihijikeun di Sunda Mangga Calik Baal, di Jawa Monggo Colok Bolham gitu. Si Gareng mah jarang keluarnya. Jarang keluar. Paur kasar deui bahasana. Mohon. Gareng cepot dewala Gareng. Ieu rakyat tunggul. Rakyat. Cik palih payunan sealir. Aya teu ti pejabat. Pejabat aya pesan. Saha suara pejabat tah contona? Contona. Bageur boleh nu jahat boleh. Ieu nanti Gatot Kaca aya pesan. Bageur nya. Bageur eta mah. Ari Gatot Kaca ngomongna kumaha? Sami ngagerem jika Bima namanya. Be. Eta. Mah jadi embe. Pantos kurban. Gatot Kaca ngomong jeung cepot jeung dewala berarti ayat tilu sora kudu beda. Biasa pesan. Kumaha? Cepot, Abdi kan. dawala, Abdi kulan. priatna cing ati-ati, cing caring cing pageh kancing saring sat pageh ikat. Si aya musuh nu nyieun lurus nu durat makan nyieun onar ka nagara. Bari sakalian ka warung pangbelikeun sampurna mil cepot. Naon? Kela. Orang dia ge arapaleun. Naon? Ti mimiti iraha aya Gatot Kaca hayang sampurna mil. Maksud teh Pak Ustad di panggung teh sampurna mil. Nah, teteh. Tong isinkeun. Naon? Isin ku Bapak Hajat. Kayak gitu. Dalang tong ngaroko wae. Nah, atau ngarokok. Merokok membunuhmu. Sawios dan membunuhmu bukan membunuhku. Akang teu kayak ngaroko wae. Awon. Ai Pak Ustad namanya ngarokok paling ditu. Ustad mah boga dalil. Naon dalilna? Dalil ustad ngarokok? Mohon. La jaroma wala goroma walakin masna wasulasa waruba. Hartosna Rokok ustad mah la jaroma lain jarum coklat. Wala goroma sanes gudang garam. Walakin masna wasulasa waruba tapi 2 3 4. Samsu. Hapunten aja eta mah heureuy. Tapi lamun ditingali filosofisna leres eta rokok 2 3 4 ji samsu teh ngandung makna nu mendalam. Upami ibu kantos ningali rokok ji samsu tulisanna teh pan 2 3 4 ji samsu eta teh di handapna teh aya bintang. Jumlahkeun 8 jumlah bintangna teh. Cenah ieu teh rokok dakwah 8 bintang teh ngagambarkeun perjuangan awal Wali Songo 8 nyebarkeun Islam di Pulau Jawa diumpamakeun bintang. Eta Wali Songo dakwah di Pulau Jawa nu 8 teh ngajak 2 3 4 naon ngajak salat 2 salat subuh 3 salat maghrib 4 salat lohor asar jeung isya. Lamun 2 3 4 subuh maghrib lohor asar jeung isya geus diadegeun ji samsu jiwa sampai surga. Oh gitu kan. Hidup samsu. hidup sampurna mil. Dalil eta. Oke, eta saha Gatot Kaca? Gatot Kaca. Selain Gatot Kaca, kon Gatot Kaca gagah. Oh. Aya teu pejabat nu lembut suarana.
Arjuna Ustad kumaha lembut Arjuna ge cepot yap ka dieu cepot diukna satata jeung kaula wayahna sampurna milna opat cepot angsa tong diteruskeun jadi Arjuna mah lembut Gatot Kaca tegas tegas. Tapi kabayang Ustad kumaha upami Gatot Kaca sareng Arjuna moe pare moe pare mohon teras aya hayam macokan pare kumaha kitu ngagebahkeun hayamna beda Ustad kumaha tah Gatot Kaca ngagebahkeun hayam tegas Sieu hayam nyingkah ka ditu siu ngacleng tam hayam nepi ka teu endogan deui harita saking sakti hayamna jalu Ustad hayam jelema moal hendog atuh Arjuna ngagabahkeun hayam leuleus Arjuna ngagebahkeun hayam sieu hayam nyingkah ka ditu hus indit hayam teh kalakah ngising eta contohnya jadi Contoh, di dunia pawayangan teh seueurup-eurup karakter Beres. ngagambarkeun seueurna karakter urang manusia di alam dunia nu lungguh aya teu Aya. nu acret aya nu comel Aya. nu pendiam aya nu ngomong wae aya teh manusia kan rupa-rupa di alam dunia saling melengkapinya ayeuna teh Dede sareng Atomi dua insan yang berbeda leres dihijikeun ku Allah Subhanahu wa taala saling melengkapi saling mengisi mudah-mudahan rumah tanggana sehidup sesurga apa tadi sesurga sehidup sesurga tiasa dugi ka surgana Allah Subhanahu wa taala amin Amin. ya robbal alamin Bo hapunten nya ieu ceramah benten sareng nu sanes Pak komo sim kuring jojorowokan dalang bieu gegereman moal aya mungkin gegereman model kitu tapi da sim kuring yakin dalang gegereman ngan di panggung hungkul di rumah tanggana mah moal gegereman ieu moal sim kuring ceramah jojorowokan da kampun bojo mah tara jojorowokan tara sugan peda sim kuring penceramah kapun bojo assalamualaikum mama hayang kopi moal koring suaranya bagus teh Bismillahirrahmanirrahim sim kuring yakin suara kitu ngan keur maca Quran da ari ngobrol suami istri mah moal kikituan meureun nya sugan peda salakina kori ngomong ka pamajikan mama bapak hoyong kolak kok istrina koring di dapur ngajawab bapak fok lebok Ece mun aya rumah tangga model gitu enggal candak ka rumah sakit jiwa berarti Gusti normal yuk teh Dede atau Mi saling melengkapi dalam rumah tangga Akang apal teu bedana suami jeung istri benten Bosan naon cik hari istri mah aya laguna pan istri aya laguna mohon kumaha cik lironan lamikna lauk lele ibu da osok matil sok matil penyakit kulit ece ngaranna kutil naban sapeda aduh ngaranna pentil na awewe aduh ngaranna jilbab itu bener tapi salah ay gitu lauk lele Akang da osok matil naban sapeda ngaranna pentil penyakit kulit ngaranna kutil di awewe ngaranna jilbab tapi laras kata ngari istri mah kan tadi ngajaga kehormatan kedah di jilbab ari pameget kumaha lalaki beda deh Bedana kumaha? laguna beda na pos ronda bapak ngaranna kohkol ateulna kulit bapak ngaranna bentol di polisi aduh ngaranna pestol nalalaki aduh ngaranna sarung itu bener tapi salah Akang ai kitu kumaha di pos ronda kudu sarua ujungna ai kitu di pos ronda Akang ngaranna kohkol di polisi ngaranna pestol ol atil kulit
Ngaranna bentol Diatomi. sarung. Nah jadi sarung. Apaan kehalangan ku sarung? Alah. Baik, laki-laki dan perempuan beda, tapi walaupun beda Allah menciptakan hidup bersama supaya saling melengkapi. Mudah-mudahan naon runtut raut sauyunan, kacai jadi salewi kadarat, Jadi salabak. jadi salebak, Mohon. kacai sing getol mandi, kadarat sing getol salat, rumah tangga nu sakinah mawadah warahmah. Terakhir orang istighfar leuwih sasarengan tong wakawi urang ngadoa sasarengan ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa barik ajma'in. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan wa wahab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha وتوب علينا توبة نصوحا سرع أستغفر الله اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وبارك أجمعين آمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Hatur nuhun sadayana nu di luhur nu di handap papunten tina samudaya kalepatan. Mudah-mudahan sanes waktu sanes kesempatan urang tiasa silaturahmi deui. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menempuh hidup baru untuk Atomi dan Teh Dede. Mudah-mudahan jadi rumah tangga yang sakinah, mawadah, warahmah sampai ke jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.